Ya urang di nungguan huma gitu jelema. Mereka geus gelas, sokona eueuh di. Aduh, euy, kumaha enak keur peuting teh cewek geulis teh. Lumayan sih ta. Lumayan. Jan teh minat teh eta anu anu mana dia minat teh kudu diomong kudu peuting. Minat mah kanu duaan teh eta. Tapi nu hiji detik keneh eta mun detik keneh ieu. Anu eta mah dia ulah anu keur peuting teh anu ngomong boga aing dia eta mah. Ulah gegabah dia. Woi, ari kitu mah carana ih. Tuh aing daek kan kitu mah. Ih, dia pan dikenalkan ku aing, masa dia dek ieu kana aing. Kumaha engke eta mah duel-duel jeung aing hayu kunaon bikang ieu. Pokona mah orang kumaha peuting ieu nya. Atuh siap. Anu nyali nya. Nyali mah tenang aja aing mah jeung aing mah aing bae. Tapi si Firman tanya, Firman resep kana mana ieu? Nyaho sia eta. Masa orang resep kana cewek hiji kabehan? Nyaho, tapi aneh. Pokona mah peuting bae urang kudu siap ya. Oke, jeung aing mah siap-siap. Aing bingung mah si Firman di aing bisi bawa kana hiji doang eta nu hiji urang perak nu hiji kana bogohan tiluan. Tiluan. Tah mah kumaha bisa diatur. Karena hirup jelema ieu juga. Kumaha aing di bae. Nunggu rumah aing. Bukan bae aya. Ade, kumaha penting bae urangnya. Aduh, nambah nih rok dari kebelit meureun aduh. Kada ieu dis. Anjak ya. Tuh, enak nama kelapa aing ya, aya buhan eueuh nya. Si bangsatnya, woi. Kenapa? Ya, Ah, dia kawanian jeung kelapa aing dia. Ulah bae. Woi, turun dia, turun langsung keluar dah koin. Mung bae. Turun, turun. Mung. Turun, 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 turun. Mung. Keluar koin daya. Mung, bah. Turun, turun. Mung. Ya, woi. Mung bah. Ya udah. Ulah bah. Ya udah, udah, udah. Ulah bah. Udah, udah, udah. Ulah. Ulah bah. Ampun bah. Abah. Masa dia, masa dia, ha? Dia ke. Masa? Dia aing mah. Dia, udah lah, dia. Dia kalau kena aing. Kelapa dia. Ganeng, ganeng, ganeng dia. Tahan, tahan, biasa. Hah? Cuma aing bae dia. Aing nabrak pembatur aing dia. Ya. Woi. Naon dia ka dieu? Aing ada yang curi tadi. Sarua aing ada yang curik. Nah, tadi mana? Nyaho bisa. Dia anak berang-berang kieu. Ayo, tong, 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 tong. Yuk. Anak belum. Satu tenggal yang lain teh. Aing di dia ya. Ayo, ayo. Ih. Ayo. Wajah iya, jalan aing kudel anak ya tuh. Lur, saya sa. Oh, iya, budak kenal. Dia iya mau baturan kolot aing anakna. Emang kenal ya? Kenal aing. Budak Cicangi, budak Cicangi. Iya tuh. Bukan aing kuat ini lah. Bisa aing dia. Bos. Nek bawa ke mana aing Diuk, ya? diuk, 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 diuk. Dia. Cogek, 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 celina. Ya wadal sih mah, aku kalau tadi ceramah. Kriem, maling cau udah di kebun batur. Aku, pantesan tadi nek baturan dia. Baturan. Dia. Oh. Terus nek dikumakeun ya. Geus damai kieu bae ieu mah. Kalau berhubung kenal aing kena kolotna. Karunya aing masih geus damai bae urang. Ajak bae jadi klub urang. Ya kan teh tiba tanya heula ke dia. Weh, dia dek teu dek teu. Dek dia. Apa ya hiji syarat? Lah nyolot begitu bro. Syarat dek teu. Nah, syaratnya. Asup klub urang kudu dibelangkeun heula cenah karuyuk. Kita kudu nurut dia kena omongan aing. Oh. Pokoknya. Lunas hari gitu mah. Ayo gabung nang tong.